Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Adinda Nurul Fadila, perwakilan kelas 10 agama 2. Bade nampilkeun puisi Sunda anu judulna Jati Diri Sunda. Hariring, hariring kuring. Haleuang, haleuang urang. Urang Sunda teneng ludeung. Tandang makalangan leber kuawanen. Tohaga kuwiwaha. Panceg pamadegan. Pengkuh kupikuku. Satia kusatuhu. Kana ugeran. Urang Sunda jadi Sunda bela kabalare. Hatur nuhun mun sakitu wae. Misi ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.